kurang ulin yuk ka kakang Epo cenah tamu di Bandung artis. Ayo. Enggak gitu. Ayo ulah dililakan. Kurang sayang sesalaman ya. Masih artis teh. Oh, cenah artis geus terkenal cenah. Udah orang ieu. Hayu jalan ka sepoe kieu. Oh, nya. Ai mana di mana jalan kuatin beblekukan kieu. Bara recek di nyinyinya tas hujan meureun. Karunya ai mana teh? Teu asup mobil di. Tuh kuatun aing tas hujan banjir bani mah. Ah. Ieu mah mana aku boga ieu. Parahu kuatun bawa parahujan luhur. Jauh kuning. Ah iya ngeran juga nya ya. Udah omong lama cina aya manuk kan ngegantung cina. Pokok sih kita aya kru manuk nah. Bok manuk lah pokok sih itu apa. Bangun untuk usum. Iya sih namanya. Assalamualaikum. Iya gitu bel nah. Assalamualaikum. Nah baiklah. Pakai sana. Iya. Kerja saya dulu blok. Araya apa sih nama. Ya. Ya aya nu bogorowan. Sahanya. Sahanya. Jika Kang Asep jeung Kang Ihun aya naon ka dari nya? Eh, sahanya buka lah bang teh. Ye! Aya naon Kang Asep? Ya, dari tadi ngabaran cenah rek aya semah. Oh, heeh. Heeh. Mending dah ngomongnya tadi di jalan kan nih. Ayo nih, nek dia. Ayo kali asup lagi. Ayo kita taruhan lah. Ayo, oke. Ayo, Arif. Sasak. Kudu buka ya sarung. Pak. Ayo tadi ampur kojong. Iya. Kang Ibu di mana Kang Sep? Di harap mana tadi ulang-ulang wae ah daripada itu diajakan wae bisi ke kelong. Ini tuh pakai sempak. Nih. Gacor sama ake aku banyak sempak. Tadi teh telepon nek aya Kang Epsa ka dieu teh da ari ieu nama anu di Bandung. Oh eta teh anu artis terkenal teh. Heeh anu terkenal teh ya. Tuh aing hang buru-buru amplok atuh. Orang-orang kieu, orang hiburan di dieu. Oh nu suarana teh ngejreng. Heeh ngejreng. Pokona mah suara. Telepon atuh buru-buru lah. Ke orang telepon heula tuh nya. Duh. Mana HP na euy? Telepon kurang. Apa keur di jalan gua teh? Ya tadi teh da keur di jalan, ke dinding nepi da cenah. Sentong-tong karunya bisi keur na mobil. Nya geus atuh dagang heula bari ngobrol heula ngopi-ngopi heula. Duh, kakola di imah. Coba. Ah. Oh, ieu mah. Duh, ngobrol kopi. Wah, oh, apa geura rada. Aduh, saya ngerewas teh kumpul. Kelarasan mah iya da imah na teh ya. Cenah aya kanang manuk kan da cenah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, eh dalam mah teh alhamdulillah roy kedatangan tamu. Alhamdulillahnya biasa silaturahmi. Nya nya sok kali. Apple channelnya alhamdulillah masing majang lah ya. Amin. Kang ayeuna teh kegiatan sehari-hari teh sok kamana wae na ya. Alhamdulillah hari sampingan mah nya MC lah gitu, jadi ketua acara gitu. Oh saya oge nya mohon kegiatan aku mah ada ya tuh lah gitu. Selebihnya ti eta naon deui pulang botol. Tadi nama abis yang ngiring. Nyenawan mekang lah usaha mana penting jadi duit. Lain kan Eta hari Eta kuni patut perang gitu. Itu peda-peda ke sekolah libur. Lama-lama ke sekolah mah kan dihidang anda. Lain patut gitu ya. Ulah di beureuman, kena jadi prewae. Oh ya. Beureuman. Terus akhirnya kia ya ya teh de Kang Epsa ka dieu teh nya Kang Asep Kang Ihut ya teh abdi teh di ieu dipanggil ya teh di ditu teh artis terkenal ya teh kebeneran bisa tuh bisa hiburan yang bisa tuh
hiburkeun Kang ah. Ya hayo insyaallah mudah-mudahan tampi lah gitu, mudah-mudahan gitu. Suara nu pas-pasan ieu gitu. Urang rapi celakeun gitu tah. Tapi ayo kayaknya, siap gaskeun Kang Epsa ari suara hayang halus gitu kudu minum naon sih eta teh? Insyaallah kieu nya akan mulungan petil adu mula leutik keneh talian ku tali rapia tapi ngomong kata bedawal deui teu bedawal deui geuning kitu nya terus we nepi geun ka weureu hayu alus mangkeun kan geun gerem ayo ah urang lanjut hiburan ayo siap gaskeun lah siap siap kejajar kejajar sih tanya siap ya haturan nuli jeung wengi ka sadayana nya. Alhamdulillah urang tiasa tiasa silaturahmi ka studiona Epul Maulana Channel gaguangna Bapak Sodik. Alhamdulillah ieu oge kaleresan tiasa silaturahmi sareng personil-personil Bener Sunda atawa film pendek. Tah ieu kaleresan ngegigirin sim kuring ngalira ieu aya Kang Ihud anu didaulat sebagai Nyai Markonah gening anu centilna centil banget. Aya Kang Asep anu ganteng kalem paudara. Oke, di sebelahna oge aya Bapak Sodik anu gaduh channelna Epul Maulana. Tong hilap kanggo subscribe, oge like, comment and share. Yo, urang hiburan aya lagu Jayanti mudah-mudahan katampi ka layar kapingahan. Wanci murid surya rek pamit hujan letik ngaririncik ingki laban pating kolebat sisi basi sir Jayanti hoa mangsa sare narek datang sir Jayanti Jayanti ngaitkeun janji pasini mengket pageur rasa cinta Jayanti buka lalakon duaan mengket pageur rasa geger. Ya ke Nyai Markona, oke kru Kang Asep, iya, oya gen Bapak Sodik, anu gaduh Epul Maulana Channel, tong hilap, kanggo like, comment, and subscribe. Wanci murid surya rek pamit, hujan letih. Sisi basi sir Jayanti mangsa sareng narek datang di barengan kikilan ombak pati siriwi sisi basi sir Jayanti pageur rasa cinta Jayanti muka lalakon duaan mengket pageur rasa geger oh ya
Cekeun deui Nyai Markona. Weh. Surya rek pamit, hujan letih ngaririncik, ingki laban pating koleman, si basir jayanti, mangsa sarena. Rasa cinta Jayanti mengkat keduaan mengkat pagi rasa geger Jayanti kaitkan janji pas ini mengkat pagi rasa cinta Jayanti buka lalakon duaan mengket pagi rasa geger Reng saya kapi hatur Jayanti semoga katangki mudah-mudahan berjalan kapingan ya. Ya hatur nuhun Bapak Sodi. Iki Kang ya ku margi ada tetos wengi itu ya udah abdi perjalanan jauh deh nya juga ada pamit lorek pamit tuh itu. Oh emang enak kerek jam baraha tuh terus setengah satu Kang itu. Oh coba tinggal perjalanan abdi ini jam lalu rusak ya jadi inti nama kira hatur nuhun tos silaturahmi ya studio oke nya hatur nuhun ya Kang misalnya tos studio ya. Semoga Kang sebagai sehat sekeluarga. Amin, ya. Amin, amin, amin. Ya, sama gitu betul Kang ya. Abi, arek ngeri ya. Ya tuh beres. Kang tak ya nya. Ya jam. Ya ulah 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 Kang. Ya ulah ya. Ya ulah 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 Kang. Ulah ulah. Eh nya ulah kada mororo. Ya ditampi atuh ieu nya. Babi sudah sudah. Kada apa masih atuh ieu nya. Hah? Ieu mah jang ngaro gelomang. Heeh. Tapi lumayan lah aing jang meuli. Apaan salapnya? Ya itu ulah Kang ya. Sadayana ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati di jalan.